Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Sumeren kana papasten biasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka jeprepeh tiluan semet pahenang-henang kawas nugeus beak picaritaeun wirah madegung asa tambah ngalun marengan lamunan suara suling beuki melas-melis asa ngagerisan kana hate jeung pikir nu keur tagiwur. Ah kitu bae tutangnya cek Dodi Malik ngareret ka tatang. Nya pek atuh keun kasubarna jeung Maria mah engke ku dewek di harewosan walon tatang urang lajengkeun tapi kakara oge Dudi rek jung nangtung sakolebatan kareret Ibu Halimah asup ka tempat karyaan sarta kebat nyampeurkeun ka panganten. Punten agan bade ngaganggu acuk teh sakedap. Jeung Ibu Halimah ka Inung Maria nu ngahapit panganten. Cobi ka dieu geura sakedap. Mireung pas temon Ibu Halimah nu bangun ngandung kabingung. Ibu Teja Surti sarta terus nguliwet ka kamar dituturkeun ku Ibu Halimah. Punten bae agan rupina ngaganggu acuk teh. Jeung Ibu Halimah sanggeus paduduaan di kamar. Ngaganggu kitu henteu. Namungna aya naon atuh? Bet ku asa reueuwas abdi mah. Walon Ibu Teja bari neuteup kaget. Sareng naha? Ka mana Ari Putra? Bet teu sakalian sareng geuning. Numawi agan. Cek Ibu Halimah bari derek-dek we. Ngarewaskeun soal tarmilah nu geus ngiles ti imah. Karah, Putra teh teu aya. Ibu Teja bengong. Leres agan. Maksud oge kitu acuk teh bade ngadon mapai. Bedah Putra di dieu katelah sobatna. Cek Ibu Halimah bari nyusutan Cipanon. Dupi ka Uninga teu aya na iraha tadi bae. Eta we waktos Dodi nyamper ngajak ka dieu. Rupina mah subuh ari miosna mah. Dupi nembe tos ka mana bae di papayana. Kitu bae ka sobat-sobatna nu acuk terang. Namun teu aya nya teras ngabujeng ka dieu. Ada asana mah tos lami Putra mah tara katinggal ka dieu. Kan tenan di arep-arepna mah ti minggu itu keneh ku abdi oge. Malah bi oge ka Dudi ditanyakeun bari dinaha-naha pedah teu bareng. Ngan ukur mesem
bari katara siak pasemon nu bingung. Teu papanjangan, namung kagetna mahna taku. Ibu Halimah balem, ingetanana tambah kusut kasuat-suat. Satuluyna geus teu kuat ngaragangan kana kaayaan. An gabruk bae ngarangkul ka Ibu Teja, bari ngagukuk ceurik. Ngadenge kitu, suasana di tempat karyaan rada kaganggu. Dudi jeung Tatang kalawan dituturkeun ku Tince rikat nyamperkeun. Atuh, kajadian nu kudu dipake rikip sangkan ulah matak ngaganggu karena suasana nu kebek ku sukagerah teh. Satuluyna mah teu bisa kumaha. Malah Maria jeung Subarna oge ngarasa teu jongjon, kapaksa milu nyamperkeun ka kamar. Ibu Halimah kawasna nu geus teu inget di temah wadi. Tina kalimpu dan bingung. Kamana neangan anak awewe sasiki? Terus nyaluuh kana lahunan Ibu Teja nu si dengdang dina dipan pangsarean. Piraku teu tuluy ka nyanyerian keur Ibu Halimah mah. Tuda nyaras ka anak nya kasuat-suat ku kaayaan. Duh. Agan, hapunten. Sareng punten asik parantos kumawantun ngaganggu. Cek Ibu Halimah. Duh, Gusti. Aku maha bae atuh hari nasib abdi. Ku tanya eueuhna pisan. Duh. Ilah. Nabut ku tega-tega teuing aduh ka mami teh. Memang karasa tur kaharti. Naon sababna nu matak ilah luas incah ninggalkeun mamai. Kan matak naon mun balaka. Mun kaharti mah kumih oge piraku make dihalang-halang. Batan kieu balukarna mah. Eta sugan dud. Kumaha mimitina nu matak nepi ka kieu teh. Cek Bu Teja malik ngareret ka Dudi nu teu lemek teu nyarek. Numawi teu patos ka hartos ku abdi ge. Margi ka abdi mah da teu nyanggepna naon. Walon Dudi tungkul. Malah tos pasini bade sareng ka dieu. Sugan eta tibeh dituna. Tara nyaritana naon nya. Ah, ngobrol biasa we. Mun ka dia nakeun sok nyarioskeun hoyong kenging pagawean. Tara dihula ku urangnya. Tara. Sulit naksir atuh. Sumuhun numawi. Moal anu ngajak mah. Ya duka atuh. Hariwangna mah ngan sok sieun ka oloku anu ngajak we omah. Maklum jaman kiwari sok loba kabejakeunana. Duka teu kaemut duit ka dinya mah. Hari Dudi mah luruh geus nepi ka mana. Cek Ibu Teja cengkat bari neuteup ka Dudi. Ya namai ka dieu we. Margi gaduh emutan teh bisi ngadon miheulaan. Ulah diantep atuhnya. Perlu bae lapor ka polisi mah. Cek paganda. Dinten teu oge. Kasebut manusa mah leutik ringkang gede bugang. Paganda bapana Maria nandeskeun. Nya. Buru-buru bae atuh Pak Luruh ayeuna mah. Cek Ibu Teja deui. Jep repeh. Ibu Halimah oge rada jempe sagrukna. Nyah cengkat bari tuluy nyusutan Cipanon. Keun singkiat bae aceuk. Piraku sugan teu kapanak deui. Da geuning nupi maluruheunana mah. Manis sakieu galitukna. Cek Ibu Teja bari nyusutan Cipanon. Tina teu kaampeuh ku milu ngangres. Ari melangna mah kan tenan. Sanaos ku abdi oge karaos, sareng ngiring ngaraoskeun. Angot ka ilah sasat parantos teu asa sareng jiga. Raos ka anak sorangan teh estuning nu saleresna. Mana tadi oge karaos pisan leungiteunana. Ari jol nyanak wartos nu teu disangka-sangka. Mangga hate mung teu nyarios. Agan. Mugi ulah kirang-kirang nya ngahapunten. Cek Ibu Halimah dareuda. Rumaos. Acuk sapertos kawasan sekolot bae. Ku
kumawantun ngaganggu kana katentreman sareng kaayaan ukeur manjehna suka gerah. Namun kumaha tuh? Mugi kersa ngamaklum bae. Ulah aceuk keun. Keun bae tong dianggo emutan perkawis eta mah. Anggur mah tengtengkeun salira aceuk ku anjeun. Sudah sanaos kumaha bae oge, teu tiasa ngalepatkeun dina kalarasan kieu mah. Margi abdi sorangan ngaraoskeun. Walon ibu Teja ngagedean hate ibu Halimah. Kancadang geus leler pisan kaayaan ibu Halimah. Kakara ibu Halimah pamit bari sanuk-sanuk menta dihampura. Tina geus kalepasan kumawani ngaganggu katentreman suasana karyaan. Teu diculkeun sinambulang nyorangan ibu Halimah teh. Tapi ku tatang jeung tince dianterkeun kana piat. Sedang Dudi terus lapor ka polisi. Samemeh neruskeun pamaluruhanana teh. Kanca dangu sadayana. Geus saminggu tarmilah incahna ti imah. Bari lebeng taya nu manggih raratan kamana atawa di mana dumukna. Padahal nu maluruh jeung mapai-mapai lain ngan semet Dudi jeung ibu Halimah bae. Sakur sobat atawa kawuhanana disagigireun pihak polisi miluriweuh mapai-mapai nu incah. Ibu Halimah gawena geus ulang jentul, geus teu ngeunah dahar, teu ngeunah sare, balas mikiran nu jadi anak. Tibeurang ngider mapai-mapai nu jadi anak, narengteng ka ditu ka dieu. Tipeuting ngajentul marengan jemplingna peuting bari mapatkeun panedda kanu ngayuga. Dipamrih pangaping pangjaringna mun morotkeun mah. Sasat morotkeun kana sagala rupa kalakuan indung incahna nu jadi anak teh. Cacak mun taya bi asmi mah kana pogog pisan wawarungan oge. Matak mugageun kana usaha nu teu pira teh nyaan. Hari teu kitu kumaha. Tudak kahudang kunyaah jeung kajurung ku kamelang kanu jadi anak. Teu tega ari kudu ngalurkeun mah ka anak teh. Ingetkeun incahna taya nu dituturkeun bari teu puguh di mana dumukna. Leung basa mun seug panggih jeung jalma nu mikanyaah. Kumaha lamun seug henteu meureun ngadon ka dungsang-dungsang. Ras kadinya tambah ngerik batin ibu Halimah. Tambah manteng muntang nak kanu ngayuga. Gusti, mugi anak abdi dipaparin kegiatan. Ulah dui kameng partina jalan nu bener bager nu dipirido ku Gusti. Nuhun Gusti, mugi anak abdi dipaparin lempeng tekada. Ulah dui kakabawa ku lampah sakaba-kaba. Sing diijabah niatna, sing dikabul maksudna. Duh, gelis anak king. Nah tuh kamana ku tega-tega teuing ka mami. Dina parang nak nyaring peuting. Naron nyileuk marengan pancipta. Beki jempling, beki keueung, cuang cieung. Tambah karasa lalawang lalungkawingna. Ras ka anak, ras ka awak sorangan. Nusasat taya mendingna. Kebek kamelang jeung kahon cewang. Ngoteteng niangan anak meh saban poe. Mapai-mapai geus beak dengkak. Nu puguh miceunan waktu morotkeun kana usaha. Kurang-kurangna geus matak aral. Sakapeung geus poho di kaera ngadon gagukguk di sisi jalan. Bari tara aya anu ngareret-raret acan. Nuwungkul ngahudang tambah ngerikan kana batin. Geus lalarege. Cengkat teh maniramoh poy. Ngalengkah asa ngaleweng. Tetenjuan asa pararoek.
Dedengean nguning tepuguh. Jol ka imah semet ngarahu. Lebang baik geuning budak teh Bi. Cik Ibu Halimah dina hiji poe nyarita ka Bi Asmi nuker ngeprek di dapur. Sumohon. Kumaha bae atuh da sanaos Bibi oge sanes teu ngiring melang. Olon Bi Asmi dareudeuda. Niangan mah sasat geus beak dengkak. Tapi lebang teu manggih raratan-raratan acan. Cik Ibu Halimah bang neugeus pohara bingungna. Namung duka laresenteuna mah. Margi itu tukang beca nu nyanggem teh. Cek Bi Asmi teu kebat nyaritana da kaburu ditempas manten ku Bi Halimah. Kumaha Bi? Karah tukang beca. Laras agan. Sanggemna nalika dintenan. Neng Ilah teu aya teh. Subuhna tukang beca nu nyanggem ka abdi kantos narik. Neng Ilah ka stasiun. Ke ari tukang becana nu wauh lain. Kan tenan da urang dieu. Lah, saha nya wastana teh? Yang adang kitu. Eta sugan cerita reka mana cenah. Nyawa kartos ditaros ku jang adang mah. Badai muru kareta nu ka Jakarta saeuna teh. Hari ini itna ayah numarangan atau nyurangan. Nyalira karena beca nama. Mung duka hari terus duit kasih stasiun mah. Tetela ya beca tehnya. Piraku atu jang ada ngaku ngawadul onaman. Huleng. Ibu Halimah nah huleng. Kamalang tambah gede. Bari teka cipta. Ka Jakarta nuturkeun saha. Ari nu ngahaja mawa mah. Narek disusul, kumaha nyusulna. Da kacipta, karena susah neanganana ari teu puguh-puguh teuing alamatna nu di jug-jug mah. Tong borok mapai-mapai jalma saurang di Jakarta nu kasebut kota nu sakitu legana. Cacak ngulibek ngadoneangan di kota Bandung oge geus matak lieur. Ari teu buru-buru disusul. Nataku melangna bisi kumaonam. Pang-pang nama, paur lunta. Kabawa kupangajak nusakaba-kaba. Salempang anak kagelo kupangolo. Ngadadak loncer, pedah keur meujeuh na ngolembar. Tambah muringkak ari ras kana beja. Teu kurang mojang nu kagendam kupang bibita. Nu dina geus beunangna tuluy dijongklokeun kana jurang kanistaan. Dina henteuna teu oleh melang ku kadungsang-dungsangna. Da puguh mun nya teh mah los ka Jakarta rek nuturkeun saha. Leuheung lamun lalaki da puguh ieu mah awewe nu loba pisan raganganeunana. Katurug-turug keur weuteuh teh atah keneh. Barata boloto can aya pangalaman. Ku aya aya bae atuh Arsilah. Cik Ibu Halimah ngarahu. Bi beki gede bae kamalang teh. Ku ngadenge beja kitu mah. Kapaur teh taya deui songgis ka gelo ku pangolo. Mangkana ngari ka si Ilah teh ya. Apan meureun bibi ge ka Bandungan sorangan. Kumaha bae atuh Bi nyepi petaeun urang. Disusul-susul ka mana? Da puguh ka Jakarta. Taya buruan. Di papaya lain papayun. Dapa gua di ditu. Sudah baraya. Sungka wawu. Gusti. Kumaha bae teh atuh. Nyangot Bibi nukurung batok. Perorah nincak Jakarta. Asana Bandung oge teh acan kairer sadayana. Manawinya kitu. Semet bati bingung nak. Sanaus kitu siang wengi oge ari nerda sarang muntang ka Gusti nu Maha Suci mah teu petot-petot. Cek Bi Asmi. Maksad teh. Kitu disagigireun Neng Ilah
aya dina kasalametan. Atuh sing dipaparin. Dilenggokeun manahna emut kaagan. Dugi ka ngilitik mulih deui. Teu kitu agan, mungguhin kersaning nu kawasa mah. Nya, mana sina baheula atuh. Berkamana bisa rasji. Ari ayeuna da puguh kahayaan beutan sakieu. Ibu Halimah ngalengis tina pikirna ngadadak kasuat-suat kajaman nu enggeus-enggeus. Cobi bae atuh agan badan teunkeun ka Dendudi. Bibi geus mutak era deui. Tu dah sasat maneh nan wayana terus ngeliang dalengteng imapai-imapai teh. Era nama pisan ku anger temi cena bari purun ngabantu-bantu kana usaha urang. Bibi cacak mun eueuh manehanna bareun geus leungiteun pisan ku anak teh. Tekabat Ibu Halimah nyaritana kaselang ku nyelekna kasedih. Nya pada bae ai ka bibi mah Dendudi teh kantos sasauran. Ah, bibi saurna. Duka iraha bade dicobi dipapah ka Jakarta atawa nepi ka tempat-tempat sanesna. Dugi ka mana sareng iraha bae? Satungtung can ka pendak mah saurna moal weleh dipapai. Nya karunya teh lain kunanaon sok ingis bisi mata ngaganggu kana pelajaranana. Puguh ka judi kana mang pangkarep mah. Najan kitu apan urang teh kudu bisa ngaragangan kana sabeula. Nya eta sipatna nu jadi kolotna. Manakeun bae satungtung jajag keneh mah. Kami sorangan oge teu nanaon rek ngahajain di Jakarta. Ari geus puguh mah yakin aya beja ti tukang beca kitu. Ih, ulawaka agan. Langkung saya urang ngantosan kumaha kasanggepan heula Dendudi. Biasmi megatan bari darida. Jep repeh. Nu kadenge ukur sora ngingsreukna nu teu kaampeuh. Ku tambah nyelekna kasedih. Bari jeung rusras kasuat-suat ka jaman anu enggeus. Jaman ngahnang-ngahning nu ukur kari kalangkang dina lamunan jeung lalakon nubain. Hayang ulah kapanggih jeung kasorang deui. Cadu mun make turun-tumurun ka anak incu. Maksudna, gambar rucah sarakah nu teu jeung jejeuhan. Nu geus jadi alatan panganteur kana hirup rujad barangsak. Runtuh na tuturus nu taya burunganeunana. Beki sedih, beki perih, asa digerihan. Anu geus ras ka anak kumaha nyusulna. Da puguh Jakarta lain lalakon deukeut. Moal bisa dilampahan ku badarat nu tangtuna. Kudu makan ongkos nu moal saeutik. Leung basa mun jogok kapanggih dina henteuna. Kana mata kadungsang-dungsang, trak-atrok ngaron barangsak. Rek jualan naon nu rek dijual, rek budak gade naon nu rek digadekeun. Da puguh geus parongpong taya barang nu bisa dipake andeuleun. Ari lain imah nu moal sabaraha hargana. Rek muntang kasaha, nya muntang da puguh lieuk dengan lieuk lain. Subung dulur suda baraya sasat hirup geus nu ngelis. Gerung-gerung kadenge sada pespa eureun di buruan. Geus moal salah deui Dudi nu geus biasa tara elat ngalongokan. Mana buru-buru Ibu Halimah cengkat bari nyusutan cipanon kutungtung bajuna. Kalawan harepan, sugan bae Dudi mawa beja pikabungaheun ngeunaan tarmilah. Koloyong Ibu Halimah asup ka jero rek nyamperkeun Dudi nu anyar datang. Brai mukakeun panto hareup. Kasampak Dudi keur diuk dina teras, ngalange bangun bingung kebek lamunan.
Eh, geuning Dudi, geus Lila. Ya patu ka dieu ka jero. Cek Ibu Halimah pura-pura nu teu apal kana suara Vespana. Deme, Mam. Kumaha tos aya wartos deui lah teh. Cek Dudi bari jung nangtung sarta terus unggah ka tepas. Gek diuk dina korsi hoe. Mata, Mami oge hayang nanyakeun ka Dudi. Walon Ibu Halimah tambah bingung. Tina rek nanyakeun bet dipiheulaan ditanya. Bari jeung sorangan oge puguh keur meujehna bingung. Kumaha atuhnya, Mam? Tos bingung deui mapay-mapayna abdi mah. Dudi ngalimba bari neuteup kana potret Ramilah nu ngagantung dina bilik. Nu bangun ngagalenyu ngajak imut. Teu matak jadi panghegar jeung pangbeberah kana hate nu keur leungiteun. Nu puguh ngahudang nambahan bingung, terus ras kagagas ku jaman nu ngeus. Kacinta nu teu oleh kaganggu ku rupa-rupa hawa gogoda. Puguh. Keur Dudi oge matak baliwet mikiranana. Naon nu jadi marga alatan nu matak manehna luas lunta jeung tega ninggalkeun bari ti memehna sasat teu beja teu carita. Sumawona mun make mere alesan nu pikaharteun mah. Mun dadakan mah sasat kajadian dadakan. Kawas nu kajurung ku nafsu atawa kabita ku pangbibita. Tuda memehna mah. Nu tara tea Tarmilah nyeun peta kalakuan kitu teh. Sagala rupa tara disidem dibungkem. Ngeunah teu ngeunah bruk brak sabalakana. Kakolotna sakapeung sok pareng aya bungkemna. Tapi kamanehanana mah tara aya hiji hal oge nu teu dikedalkeun. Alesan dina tulisan nu ditinggalkeun keur indungna. Keur Dudi mah weleh teu katewa ku akalna. Lantaran mun nya teh mah Tarmilah boga niat kitu, tangtuna geus asak meunang mikir teu beh dituna. Ari ieu kari-kari kamanehna mah sasat bungkem. Rajan kedal dina basa jeung carita biasa. Bener sok aya kedal niat hayang nyiar pagawean. Tapi taya basana ari aya karep luluasan lunta jauh ti Bandung mah. Aya bebeletekan mah ti tukang beca nu narikna subuh-subuh. Cek Ibu Halimah ngamimitian deui nyarita. Sanggeus karuhan Dudi ngahuleng bangun nu bingung. Tah, kumaha, Mam? Cek Dudi marik neuteup ka Ibu Halimah. Da kuna ka tukang beca mah rek muru kareta api nu ka Jakarta. Malah cenah tetela turuna oge di stasion. Walon Ibu Halimah dareuda bari nyusutan cipanon ku tuntung bajuna. Nyorangan ieu teh nya, Mam. Dudi tambah kaget jeung penasaran. Nyorangan ngan duka geus di stasion mah. Eta numutkeun pamendak mamih kumaha? Nyari pamanggih mamih mah. Nu tara tea saumurna oge si Ilah aya karep luasan kitu. Komo kasebut lunta bari teu puguh anu dijugjug mah. Jadi rupina kayakinan mamih mah aya nu dituturkeun atanapi aya tuturkeuneun. Ibu Halimah balem teu buru-buru nembalan bangun nu inggih salah pok. Atuh Dudi pok deui nyarita basana. Kana pikat-pikat kupang bibita kitu. Nya eta pisan nu jadi kapaur mamih mah. Kumaha teu ingat tu nasibna. Cek Ibu Halimah bari neuteup dina sorot nu ceudeum kebek ku kasedih. Gancadang sadayana. Dudi teu lemek bari malenguk. Sagala rupa kajadian nu enggeus ngadadak ngalangkang narembongan deui. Saolah-olah nu ngageuing ka eling jeung ngahudang kana tambah nakamelang. Tuluy ngabongan-bongan sorangan. Pedah teu waspada kana kaayaan. Meleng pedah ngarasa towong pangrongrong. Teu nyaho. Kabeh teh ngan semet ngabebenjokeun jeung ngabongohan. Temahna cara nyatana ayeuna. Wanya aya nu ngiwat. Nyel keuheul. Galo jeung nyelekna kasedih. Mun teu era ku anu dihareupan. Kana goak
bari murang maring nyieukeun ka pusing. Kasawang bingung nama kumamih oge. Dudanya karasa. Jadi Ibu Halimah neuteup pinuh ka deudeu. Tapi teu kebat nyaritana kawas nu teu wasa nuluykeun atawa katempas manten ku Dudi. Mustahil ari kedah diantep di pilarian mah. Ceuk Dudi cengkat bari malas neuteup. Nya kitu ngan Dudi pugukayan mami betan sakieu. Sasat keur majehna lieuk eueuh regap taya. Ah. Eta mah meureun kabadungan ku sorangan ku hidep oge. Ari kanyaah jeung kamelang, boh ka anak sorangan, boh ka hidep. Sasat sarua bae gede jeung beratna. Teu Dudi. Mami mah geus teu bisa ngawilah-wilah. Ceuk Halimah dareuda, bari nyusutan cipanon ku tungtung bajuna. Karasa nyeri jeung perihna mah lain kaayaan. Ku kabalangsakan ayeuna. Tapi anak geus ras inget karena segala kajadian nu saheulaeunana. Nu geus jadi alatan jeung nganterkeun mami karena kaayaan nu ayeuna. Trok, trok, trok. Sada nu ngetrokan karena panto. Ibu Halimah jeung Dudi ngarenjag asa kagebah, cengkat bari nyusutan cipanon. Trok, trok, trok. Jung Ibu Halimah nangtung, brai mukakeun panto. Rahmai ngabageakeun wanyar datang, Tatang jeung Tinceu. Eh, sugan teh saha? Yap atuh ka darieu. Cik Ibu Halimah. Es geuning Dudi geus dila. Cek Tatang bari gek diuk. Dila meusan. Walon Dudi tepati berag. Kumaha tante perkawis ilah teh? Cek Tinceu. Mata klebeng gelis. Daya wartos-wartos na acan. Aya ari beja mah ti tukang beca. Nyarita namah cenare ka Jakarta. Ah. Nyaita ku ayah bae. Ke Jakarta. Ceuk Tatang teu kebat. Meulang teh ku teu puguh nu dijug-jugna bae tante mah. Sasat di ditu sudah baraya, sung dulur. Dipapai, kumaha mapaena dikasebut teu puguh dumukna mah. Maluruh di kota Bandung oge. Tante mah geus pohara lieurna. Komo di Jakarta, kasebut kota internasional. Amung teu kedah salempang tante. Upami tos laras mah kitu. Bios abdi sareng Dudi bade ngahaja maluruh ka ditu. Kitu lain Dud. Ceuk Tatang ngareret ka Dudi nu unggeuk bari teu ngomong. Duh. Syukur teh teuing ari Tatang jeung Dudi aya karep kitu mah. Engko rek saha deui nyamuntang tante teh. Palaka bae. Di Bandung sanggup sateh mapai-mapai. Hari kitu mah ka Jakarta. Asa tae untupan ke tante mah. Ah, sudah ke Bandungan. Sasat kayaan tante batan sakieu. Namung ari kayit baris ka pendak mah. Abdi oge teu wantun. Ceuk Tatang. Mung ieu mah sakadar bade meakeun kapanasaran bae. Sanaos kitu ari mapai-mapai mah kantenan moal petot. Kaing wartos di mana bae bade dicoba disusul sareng dipaluruh. Ya mudah-mudahan bae atuh dibarengan ku rido pangeran. Ku tante didoakeun pisan. Iraha atuh rek mangkat ka ditu teh. Oke omat. Kakolot kudu balaka. Dina teu ngidinan omat ulah murugul. Sabab tante sorangan teurat ngajurungkeun ari patak goreng temahna mah. Maksud teh kan seukur hayang Balumbang Timur. Pati-pati teu kapangih oge moal matak nambahan kanyeri kana hate. Rupina
Enjing atana pageta oge tangtos abdi duaan mios. Kalayan badai ngestukeun pisan karena amanat mami. Jek Dudi darida. Hari kitu mah ngemplong ngejurungkeun anak oge. Tegas mami teh tekengkang marojengja. Balon ibu Halimah. Lah, moga-moga bae atuh sing kapapai. Jek tince. Aneh tuh dah tante. Biasa nama bade naon-naon ge sok nyanggem heula. Angot model kaayaan sapertos ayeuna. Lumantak melang oge tante teh lebah dinyana. Ah, lumantak waleh teu ngarti. Tapi moga-moga we pangeran tetep nang tayungan. Da mungguh indung mah barang penting oge teu petot-petot mangmungtangkeun. Kanca dangu sadayana. Dina hiji poe, Dudi jeung Tatang keur ngarobrol. Kabeneran euy, Dud. Jeung Tatang dina hiji sore waktu ngahaja datang ka imahna Dudi. Naon teh, Tatang? Dudi cengkat bangun ucan ngarti kana maksud sowatna. Nya ka Jakarta. Kumaha tulus? Isukan teh? Jek Dudi bari nyaut rokok. Nyepu gue tulus mah. Dudi Daria bari netep ka Tatang. Nya maksud teh kabeneran piat menang dipake. Gening. Matak teu sangka. Sugan teh teu leah kitu kolot si Tinje teh euy. Numatak asa kabeneran. Eta ilaing kumaha bebejana? Ah, baraka we. Ongkoh geus dipihilaan poh ku Tinje. Emang tujuh sok teh mah. Da puguh dewek sorangan teu ngahaja-haja rek nginjeum. Ngan waktu dewek pamit aya basana. Ari kitu mah cenah metak naon pake bae itu piat. Atuh si Tinje oge meureun milu ari kitu mah. Moal. Dina miluna oge moal dibawa. Maragangan atau dewek oge lebah dinyana mah euy. Buka beneran atuh deui ilaing mah boga pamitohan teh. Cek Dudi tanggah kana langit. Siak pas semona siga ngadadak kasuat-suat. Ari ras inget kana nasib sorangan. Nah ari si lain ngarasa gagal gitu. Ulah euy, ulah boga pikiran gitu atuh. Nya gagal sih henteu. Malah bagja keur dewek mah. Kaayaan teh asa katileuman kabeh. Nepi ka sakapeung mah sok ngahudang ingetan. Yen nya hirup teh teu nyorangan. Nya ari elmu kaweruh nu ayeuna keur diulik teh. Bakti keuneun ka maranehanana. Keur manehna jeung keur maranehanana. Numatak sagala rupa karandapan ku dewek ayeuna. Geun meureun itung-itung ujianana. Sabab tanpa kitu mah moal bisa karasa jeung milu ngarasakeun ukur ngangkang dina nyarita. Syukur we ari kitu onaman. Sabalikna ulah aya sangka nu salah. Kadewek oge nya sing inget Dud, dunya mah ulah dipake angkeuhan. Komo jadi kaulinan dunya ulah pisan. Ah, kabeh oge nu kitu mah semet rarangken bari taralanggeng napalna. Ya, jadi wayah kumaha tuh isuk teh? Cek Dudi megat kalimah bari mencrong. Nya kumaha ilaing we ari keur dewek mah ngan ari alus nama mending isuk-isuk. Walon Tatang bari ngekesek kuntung kana asbak. Nya tuh ari kitu mah didaguan we nyampeurna ilaing ka ditunya. Nya gitu. Tapi kudu geus siap. Cek Tatang bari terus pamit nu dibarengan ku Dudi nepi ka lawang. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita
urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.